Ah, aing mah mulungan we rongsok lila beungharna. Mendingan garek ATT we ieu mah ieu. Kedeung ATT. Aksi tipu-tipu. Sugan we ieu warga Sumbangsi ieu. Kaslur. Mari kita jalankan ATT. Hideung hideung teu make celana, hideung hideung teu make celana. Kamari si Slur muja ya. Tapi si Orlando can nyahoeun ya. Urang gibahkeun we paling ya. Si Orlando. Si Orlando. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, naon ya? Ayo nyuhunkeun sumbangsi Sumbangsi. Nya pembangunan. Ningali heula nya, bisi nganggo naon, bisi lobana sok palsu eh ieu mah. Naon sok mau. Tos. Sama naon we teh. Bade ngisian. Tadi teh nya. Mun. Hasil. Pak, tur nuhun. Sami-sami. Jazakumullahu kasiron. Amin. Mangga, Pak. Tep tep layar buru saurang saurang mawar mawar donat donat bere duit ku aing 100 ribuan buru. Dadadar! Gas gas ke terus habiskan Siti, aduh si Siti. Assalamualaikum. Salam, enak. Ya, bade nyuhunkeun sumbangan kanggo masjid. Wah, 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 wah. Galak 5.000 eh. Wah, angkat, angkat. Galak ih. Ya, keur gawe. Dok. Nah, Dok. Ampelasan wae. Aing dari sebelah. Eta aya nomoran kan eta ampelasan wae. Ya, ya. Tapi mana nyaho teh si Slur? Muja. Hah? Muja. Balik. Ih. Mana mah? Muja naon, muja naon? Muja jurig rongsok naon? Ilok daekeun jurigna si Slur. Nyaho. Nya sabangsana meureun. Emang geus beunghar ayeuna si Slur boga naon wae? Kamari teh beunghar kan bagi-bagi teh boga motor anyar kan. Tah, tapi kamari kan nyaman si Aji. Nah, gitu. Di rumahnya di kepung teh ya. Keluarga. Heeh. Ayeuna si Slur blangsak deui. Aing asa karek ngadenge muja jurig rongsok mah. Tah rongsokna loba. Tuyul aing ngadenge mah. Babi ngepet. Ya ayeuna kan meureun tren anyar, Dok. Gitu loh. Heeh. Cuma urang kaditu we sampeurkeun apa? Heeh. Denge info-info lah. Ya, ya. Urang si Aji we lah. Ayo lah. Tapi ada ya. Mau bawa ka omong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo naon, Jang? Yo nyuhunkeun sumbangan, Pak. Aduh, hampura Jang, ya boro-boro keur sumbangan ya. Bayar sapopoe ge eueuh abah teh. Karena menang goceng ya. Yuk, keur abah tuh. Aduh, hatur nuhun pisan nya. Toskeun we keur ieu. Keur jang sapopoe ujang di jalan. Nuhun ya, Bah. Geuningan sanasib, Bah, jeung Slur, Bah. Nya, nuhun, Bah. Assalamualaikum. Sawangsulna. Oke. Ji. Astagfirullahaladzim, kamari kitu wae. Seorang mawar, seorang mawar, seorang mawar. Eta bolu bolu Anu bolu ka mana sih? Bolu bulukan, bolu bulukan. Dah. Hiji ewang, hiji ewang. Iya. Hiji ewang. Iya. Gaskeun barudak. Tinggalkeun we aing mah di Anjir, geus gaya Hiji euy. hiji hiji hiji. Kali tilu. Gas. Dak. Naon sih? Cicil cicil kagak kok hiji hiji. Hiji. Tetep layar, tetep Iya, layar. kaki tiluan cicing ah. Tetep layar borak kabeh. Gas. Ih, ih, Etang sih ngobrol ya, ngobrol, ngobrol, ngobrol ya, ngobrol. Aing kepencet. Ngobrol. Naon sih naon? Eta ngobrol. Ayo naon, ayo naon. Eta nanyakeun teh si Slur, si Slur bener teu? Naon si Slur? Kamari teh kamari. Naon? Si Slur teh muja gila tuh. Mujab. Gila. Aing kan jurig rongsok. Jurig rongsok. Kamari emang kapanggih jeung urang. Aing iki lah ke duit lah bisa laleungitan deui lah aing. Anjir, eta. Eh, laleungitan duit aing deh. Heeh, kamari teh panggih urang. Bisa tuh. Eh, yang anjing carana. Eh, ya. Anjing hanya aing nu boga duit mah. Naon? Heuh, kamari teh kapanggih di urang. Gitu. Keur mulungan rongsokan coba. Aing aing teu ngartikeun mah atuh muja tapi rongsok eta kumaha maksudna? Heueuh, eta kan mainna muja. Heeh. Belangsak enak teh. Balik balangsak. Balik balangsak. Mujana muja rongsokan, ayeuna kalah ngarongsok. Lah naonan coba. Kumaha sih maksudna? Aing lieur. Teu kataekan meureun elmuna teu eta. Ya orang kompresor lah cuk ame pinter ya otaknya. Ngeunah nya dapat duit ngeunah ya. Rek ngeunah. Kamari itu muja rongsokan si seluruh teh ye. Maksud muja rongsokan nih kumaha? Jurig rongsokna. Si seluruhna muja Oh. jurig rongsok. Teuing jurigna mah nu mana aing teh nya rupana kumaha. Wah, emangna ge yo. Di gudang teh parabotan rongsok. Eh, sia ngop kok lo. Duh kejauhan euy. Loba. Rongsokan mah loba. Cuman ayeuna malik balangsak. Enak teh. Karunya aing ge. Kamari dikepelan duit. Aing dikepelan duit kamari. Embungeun. Balangsak ayeuna teh. Balangsak ayeuna lah. Kumaha urang di Blogan wae Pak ditulungan. Teangan we heula jik, teangan heula si seluruhna teangan. Lamun kapanggih bawa ka dieu duduk ka dieu ku aing digerebing aing loba duit ieu. Wah, oh. Tuh si seluruhna tuh. Sur. Dia. Assalamualaikum. Salah. Diuk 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 ya. Diuk. Diuk bener teh eta. Naon? Bener teh. Heeh, Pak Haji. Manehna naon naon. Mundur, mundur. Maneh ayeuna naonan maneh? Usaha naon maneh? Eta ATT Pak Haji. Naon ATT teh naon? Aksi tipu-tipu Pak Haji. Tah, geus teu bener deui wae. Kamari geus bener mu. Eh sok sok aing ngarunya. Buka duit teh maneh. Kebenaran teu boga Pak Haji. Bere, bere, bere. Dua lembar we. Nambah aneh hungkul. Ini anjing, edan tuh duit aing mah ya. Seungit duit anyar mah do. Nya mah teh seungit anjing kalau nyokot di bank aing. Tuh, duit aing badak. Nah. Nah, yang pakai hungkul. Nah. Nah. Gitu. Balik, balik. Bukan duit mana? Henteu. Karunya aing lah. Bere-bere karunya. Si Candahar. Hiji ulah loba ya mah hiji doang lah. Sekali baralik lah. Nah, si aing lele dia aing hariwang aing aing ke TikTokan tuh. Wuh, aing aing mah. Wuh, aing ge kan. Naon Pak Haji? Eh itu salah. Mantap. Anjir, ampun ampun followers. Aduh, aing. Gas kan bae, Yeay, kampret.